Woi, subscribe cia. Belum subscribe, petus ku aing. Hai guys, jadi tuh ini tempatnya bagus banget. Kayak ada air-airnya gitu. Ada Om Cak-Cak deh. Eh, Om! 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 Mau ngapain? Jangan, Om! Jangan! Om! Oke guys, aku mau nyelamatin Om Cak-Cak, dia mau bunuh diri guys. Om! Udah, Om! Udah, siapa? Lepaskan tanganku. Aku udah muak sih dengan semua ini. Aku nggak mau hidup lagi. Aku nggak dibeliin HP sama mamaku. Sabar, Udah, udah, Om, udah, siapa lepas? Istighfar. Lepasin, siapa? Istighfar, Siapa? Om. Lepasin, Kalau siapa? nggak ada Om Siapa? gimana, Om? Istighfar, ntar Om marah-marah, Om. Kita kerja sama Udah, aja lepas, berdua, lepas, biar lepasin, siapa? kerja sama Lepasin. aja kan kita punya HP, ntar kita ngevlog bareng biar kita jadi viral bareng-bareng. Ayo, Om. Bener? Iya, ini aku punya HP. Baiklah, aku gak jadi bunuh diri. Iya, Om. Nanti Ma Om sedih, ntar dia ngomong, "Ah, Pan sia mah jadi ngaledek ka ma aing atuh. Ih, gitu-gitu ge ma aing. Yaudah, Om, kita sekarang ngevlog aja yuk. Di mana? Ih, di sana udah yuk. Hai guys, sekarang. Oh, gitu ya. Iya, ayo, 1, 2, 3. Halo guys, kalian tahu gak? Di atas Pakboy itu ada Ecet. Ecet. Di atas Pakboy ada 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 Ecet. Oke. Eh, tak cerita. Ayo buka HP anyar ya, ngajar HP anyar deui ya. Nu kamari ku yang dijual deui. Hah? Yuk. Urang sampai viral. Nya kan nu keur viral. Sing geus tuh sing geulis tah jenongkeun. Jenongkeun, jenongkeun. Oke. Ayo nya, tuh kena ya. Sing besar ka aing. Yuk. Halo guys. Di sini ada Cecet. Pokoknya di atas Cecet tuh gak ada siapa-siapa lagi. Pak Boy pun kalah sama Cecet. Di atas Pak Boy ada Cecet. Kayak atas senyum tuh. Di atas Pak Boy ada Cecet. Nah, bagus nah, buat kos mati. Set danaunya keren. Nah, ini tak biru. Kosna Om Cakcak. Eta Mang Om Cakcak. Kosna hayang bunuh diri. Hai guys, jadi dia mau bunuh diri guys, mau bunuh diri lagi guys. Aduh, padahal udah aku bilangin gak boleh bunuh diri guys. Aduh, ah! Kenapa bunuh diri sih? Aduh, pokoknya ini kebetulan lagi aku videoin, berarti biar viral. Ayo kita langsung upload guys. Aduh, ah! Ah! Kemana? Om Cakcak! Ah! Aku harus bilang ini ke mamahnya. Kalau enggak ntar dia meninggal. Aduh. Aduh, kacau ya. Mana ojek satu-satunya di dunia? Kayak lamun aing hayang ngojek ke pasar kumaha? Aduh, geus mati encan nya. Woi, ojek karera! Ih, kemana ini orang mati apa ya? Kok gak ada mayatnya ini? Aduh, Om Cakcak! Woi! Ah, denger nggak? Ini suara aku! Buruan keluar! Om Cakcak! Kemana sih ya? Mantap. Mang, kunaon sih? Hayang bunuh diri? Ih, kan aing geus bejaan. Ntar kompromi berdua bikin YouTube-nya. Kalau bunuh diri nggak ada ojek lagi di dunia. Eh, sanuk bunuh diri sih, kayaknya memang hareudang hayang mandi. Eh, sanuk bunuh diri, berarti bunuh diri mah embung. Eh, kumaha sih? Oh, cek aing hayang bunuh diri. Yang geus tuh mandi. Aya aya bae, kajeun batur mandi hareudang. Bunuh diri. Oke guys, maaf. Tadi bukan bunuh diri guys, ternyata cuma mandi katanya hareudang. Aku mau udah deg-degan nih guys, takut dia mati kan nggak ada ojek di dunia ini guys. Kalau aku mau ke pasar Serpong gimana? Ya udah guys, kita lanjut vlog lagi ya. Jangan perhatiin yang tadi. Oke, kita lanjut lagi ya. Oke, oke, hayu. Liatin tuh bagus banget. Oke, ayo. Aduh. Yang YouTube mah bisa ya sorangan mah. Kudu aya aktor hiji berake. Lamun aing sorangan mah tuh video YouTube aing mal bagus atuh. Sorangan bae mah kudu aya aktornya kudu artis lah. Pokona mah YouTube aing mun geus loba aktorna mah pasti bagus filmnya dan konsisten. Pasti bae udah ada kamera, tinggal itu doang nih cari aktornya. Aduh, gimana ini ya, carinya susah banget sekarang mah. Kumaha ye? Adek keur naon di dieu sorangan di kebon? Iya, keur mikiran aktor. Kumaha ye? Mun aktoran bisa tuh sorangan mah. Hese. Emang ade can nimu aktor jeung YouTube ade? Oh iya, can nimu. Ngomong-ngomong, ibu daek bung jadi aktor Ipan. Jadi aktor kumaha dek? Pan ibu mah teu ngarti. Megang eta naon sih kamera ge ngageder. Ngageder. Emang mantas nyekel naon? Ih, maksudna ibu mah gerogi nyekelan kamera eta. Teu tiasa. Tenang bu, tenang. Nanti Ipan ajarin gaya kumaha bae ge. Nonggeng-nonggeng atuh. Bisa nyoka urang mah. Ngomong-ngomong menang acis teh dek di YouTube. Ih, si ibu mah kerek ge mulai mikirkeun duit bae. Duh, pusing atuh yeuh. Kumaha deui dek, pan ibu mah boga anak dua, si Sapa jeung si Pebi. Lamun ibu iluan jeung si Ade bae, kumaha engke teu boga duit, si Sapa jeung si Pebi rek dibere dahar naon. Para pantai habak atuh kadinya tah. Pusing-pusing amat. Terus kumaha ieu dek? Atuh Iban ge puyeng bu mikiran duit bae mah. Atuh karek ge pertama nyen video. Yang geus atuh dek, ieu bae ibu hayang ngabantuan ade. Tapi ibu mah teu loba eta waktuna. Lamun hayang seminggu sekali, pan ibu mah harus itu neangan cicis jeung si Pebi jeung si Sapa. Ya udah deh bu, gak apa-apa. Iban harus mencoba mengerti. Tapi ngomong-ngomong bisa kan bu sekarang bikin itunya, videonya, syutingnya? Bisa gak bu? Nuhun dek, ayeuna mah kebetulan keur bisa. Ayo tuh. Ada tuh bu di situ. Ih, kedeung atuh keheula. Emang judulnya naon? Iya, judulnya Perempuan Digaruk Monyet. Serem amat dek. Berarti ibu digarokan monyet atuh. Ente teman, ente bongan doang sensasi. Ini mah jang judulnya doang. Akhirnya mah kurang sigesieun ku monyet mah can dicakar. Oh, berarti adek ngebohongan publik gitu. Heeh, sekali-sekali sampai viral. Bukan gini. Iya gitu. Terus ibu ngomong, ini coba, kamu lagi ngapain? Kok diem aja sih? Ipan, ibu ngomong jeung pohon sih dek. Tapi manusia. Terus ibu ngomong jeung pohon tak? Ih, masa ibu ngomong jeung pohon sih dek? Lu anggap jelema kan bisa ngomong, ibu ngomong gini, halo halo apa kabar gitu begitu. Ayo nih, nih ibu kena ya, 1 2 action. Halo, apa kabar? Kan ya gitu bagus. Terus ibu ngomong, kok kamu diem bae sini tiap hari begitu ya? Yuk nih, kamera roll action. Kok kamu cicing bae di dieu tiap hari? Bareng ayo om. Bener. Iya ini aku punya HP. Baiklah, aku gak jadi bunuh diri. Iya om. Nanti maaf. Pinter dia ngomong gimana gitu. Ayo. Hubung awewe eueuh, sia bae pasti mabuk panjang ieu. Tikus awewe. Geus ya, kumaha aing nya pandangannya. Terserah sia, jadi kos mesra teh nya. Yuk. Di di atas. Action. Ah, lupa.